Teh tos makan teh san? Abdi teh nya eta tos lami, aduh teu nuang ieu nya, teu nuang jari. Lende, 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 lende. Lami ya teh asa teu. Bocor wae anjing. Bocor wae kan itu goblok. Sia keur jiteun. Ya. Ganti euy eta mah euy. Pembahasan tong kana bisnis. Naon atuh kana naon. Nah, Ini nih geus kieu we. Urang bisa urang produksian bae. Urang mah wedding yang uti euy yang uti. Ya liu. Jalal Halili. Euy ya liu atuh. Tong Aya aya aya. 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 Ieu mah penting kira uti gerengseng bae. Ih, aduh. Ding. Kelas kedap. Yala ya lili eta nya nu kitu nya. Ya begitu teh. Musala Halili. Ya lili. Ya lili lili pil goro ma pil hareup. Assalamualaikum. Aduh, lagi semua lagi, Bang. Apa-apa. Ah, nggak apa-apa. Aman. Iya. Aman, aman. Aman, aman, tenang. Tenang, tenang. Tenang. Masih di Sama. Karawang, Karawang masih. Itu guys. Aduh. Karawang di mana ini? Cikarang. Di Cikarang. Cikarang. Betulan aku lagi di Cikarang nih. Iya. Iya dah. Iya. Iya. Jadi dia bisnis batu bara. Iya, biasa. Oh. Kecil-kecilan lah, cuman punya kontrakan 80 pintu. Cuma ini di hot mix, bisnis hot mix aspal. Aku mah di Bangsa. Ini tapi aku nggak apa-apa, nggak ada perlawanan. Nggak apa-apa. Biar aku aja nggak apa-apa sama boy, santai. Teh Mei. Teh Mei siapa Teh Mei? Tetap guys. Yang di Upin Ipin. Oh, Memei. Iya. Iya. Tetap guys. Kamu udah makan belum? Hah? Udah tadi. Makan apa? Makan nasi. Mau digogobutin nggak sama aku? Ini 10, 190 guys. Iya. Kamu nggak usah mikirin 190, nanti bakal kecapai 150 teman-teman. Tetap layar, oi. Oh, 150. Tetap layar, oi. Oh, iya. 10, eh. Teh. Tetap, oi, tetap layar, oi. Iya, tak. Tetap layar, guys. Tetap layar, fokus, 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 fokus. Oh iya, guys. Kali dua, kali dua, kali dua, guys. Kali dua, guys. Nggak tercapai. Telat. Aduh, telat, maaf ya, telat. Kali dua, kali dua, oi. Nggak apa-apa kok, tapi udah bakal menang. Tapi ini nggak apa-apa ya kalau nggak ada perlawanan. Ya, dua, dua. Pak Iki, Paus Mawel, boy. Kali lima, kali lima, isi guys, kali lima, guys. Abi mah, boy. Din hari ini, boy, belum dapat pesawat terbang, boy. Aku juga. Boleh request nggak, boy? Aku makan meme, guys. Meme siapa sih? Oh, iya, iya. Oh, itu di Upin Ipin. Oh, meme Upin Ipin. Oh, meme. Erika cantik. Oh, terima kasih. Erika, kamu cantik. Kamu udah punya cem-ceman belum? Belum. Hah? Belum, kenapa? Oh, masih bebas berarti ya? Ya kalau punya mah sleep call aja sih malam-malam daripada live capek. Ini siapa sih? Hening banget. Pasti kamu sleep call-nya gini ya? Malu udah matiin lampu. Pasti kamu Enggak, kayak gini lah kamu- kelihatan mukanya dong. Eh, kamu Erika, kalau misalkan sleep call suka nemongin tarang kayak gini nggak? Gimana? Iya. Pasti kamu gini ya pesep nih. Nggak gini. Enggak kok, separuh gini, mata sebelah doang gitu. Oh, tapi kamu cantik kok sebelah juga, apalagi semua kayak gini. Aku mah kalau Vici, aku mah suka nempuin langitan aja, lalangitan. Oh. Aku bukan meme, guys, aku Erika. Itu meme udah, Upin Ipin udah nggak produksian lagi. Iya. Tap tap oi. Tap tap euy, tap tap euy, tap tap euy. Pak Boy, Itu makasih. euy. Jauh banget poinnya. Lu nasional. Si boy gerengseng. Hah? Si boy gerengseng, si boy. Boy, oh. Boy. Aman boy, ntar bisa kontak-kontak. Chan, Lon, Eh, kapan nih kita pakai Alphard satu-satu ke rumah Erika main? Oke, boleh. Besok juga bisa. Iya. Aduh, bingung ini. Ke Cipati beli nasi. Cakep. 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 Oh, cantik banget sih. Alah. Masih ya boy. Ikan lele, makasih Le. Kamu sama Rian, Kak. Aku udah jarang pakai sama Rian, guys. Makasih Kak Eki. Kamu tahu nggak, kamu tuh kayak kayak Pulau Bali, tahu? Kenapa? Spek Yali Yalili. Bilang Iting ada salam dari Bang Boy. Bang Iting, ada salam dari Bang Boy. Siap, baby, Bang Boy siap. Aman, aman. Boy, ngomong boy. So, Erika turun dulu ya, Erika ya, makasih ya. Oke, Boy, makasih ya. Berdoa kasih hapus ya. Wah, deh, aduh. Ih, Cek aing ge anjing, untung Dedi, urang mah tuh, urang mah da Ican nu ngajak, Dedi, Ican. Urang mah da teu Aing, anjing, Aisyah. naon tuh. Bang Cahya, halo Bang Cahya. Chan, aduh. Tuh, Duh, aing teu naon, aing mah anjing sia gara-garana goblok cek aing ge. Anjir karena aing eh sia. Sia ada pamawana anjing. Anjir karena aing sia. Yeuh pan sia goblok sa panggedena teh pan sia, sia pika anjingeun. Ah, sia adi-adi gara roblok anjing lain ngingetan. Iya anjing can kalau kumaha ge nu goblok na mah. Aing mah da teu nyaho aing ge. Nah, aing mah teu nyaho nanaon pan maneh anjing. Eureuh kieu mama tante kan nu bener sia teh. Oh sia tuh adi-adi teh gara roblok itu mun Iya, anjing ada kumaha hulu nanaon goblok sia mah. Ka aing ngajak dugem sia teh. Aing Nya aing teh astagfirullahaladzim aing dek niat odok salah ieu naon teh ngaranna teh. Salahkeun aing kabeh anjing. Salahkeun. Goblok sia mah anjing aing teh ujug-ujug. Kurang naon baheula sia keleutik keneh aing nyetol aing setol balik anjing nu nyetol. Si Ican diciruhan ku batur ku aing tadi asupan semen jelema. Aing gelut jeung 70 jelema anjing. Belaan sia. Saria. Gila kieu marulang tai. Goblok. Da maneh anjing pamawana da urang mah kumaha hulu can uh. Oh, maneh. Pikir. Maneh mah jadi lanceuk teh lain mamatahan nu bener. Iya jadi adi tahu diri. Tah naon ieu mah ngadon itu ieu tapi ieu pis ieu pi abeh mah henteu. Banyak abi diajak ke tempat pijat pi. Heeh, si ieu piraku piraku urang pi dugem cenah nu da ieu nu cenah di deket pasteur cenah anjing naon sia goblok. Tapi da jareceng. Henteu anjing aing mah. Abi diajak ke tempat pijat. Goblok anjing si ieu mah. Abi pi teh apal naon atuh pi. Si ieu ieu liur ieu. Skipipi. Teu nyaho atuh. Geus bae we atuh urang we hampura we atuh kapilan. Hampura maneh sia bal. Heuh atuh bae atuh urang hampura tuh jadi kapilanceuk nu goreng heuh. Nya beureun ka hareupna urang. Jadikeunlah keluarga urang welcome kitu nya, sugan ku Dedi dibere kesempatan gitu meh jadi ka Singapurnya adik kedua. Nanud. Nya. Adik bontot. Tapi kabeh ge nyarios di Singapura teh sia mah rek rek dugem we cenah, rek ke tempat clubbing. Nya cek aing ge. Itu urang rek ngaping maraneh. Da abi mah teu ngiring. Kan si Sanu kan rada rada belegug mun jalan-jalan ya, ku abi teh diaping lah gitu kan, urang jaga lah. Hah? Ya. Heeh. Sok pi, sok pi naik pi. Ih, papi naik. Ieu mah kudu live, papina kudu live pi. Ai ieu si Saria tong eh Naon? Babaturan. Anjir lah anjing sia goblok. Ku aing dibelikeun jajan teh. Pi, Jadi pi live pi atuh pi naik pi. Papina kudu live pi. Happy happy. Papi live. Kedah live, kedah live. Kedah live. Sana gitu. Si Ican, si anjing. Kasih di Papa Abi. Kan ari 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 kadenge sora aing. Kadangu pi. Ari dihampura ku aingnya ari si Iting jeung si Sanud. Ya. Ari sia naon maksudna goblok? Orok teh can sabulan geus nyieun masalah sia teh. Jadi bawaan ku si eta abi mah. Eh, ari si Iting mah dek boga kabogoh 30 ge meunang da bujangan. Si Sanud dihampura ku aing. Ari sia naon maksudna? Aing nyesel ngomolikeun doma goblok. Abi diancam pi. Aing diancam, sarua aja nganyarikeun budak aing sia mah. Diancam pi ku Iting. Oh, ancaman sia masih inget lah boga orok sia teh. Eueuh, eueuh ancaman. Oh, nah. Sia budak aing, sia teh anak aing. Mun teu ngiring PK abi teu diajakan deui engke cenah kitu. Aing ngadengekeun omongan-omongan maneh gak omongan pisan ka eta jelema. Sia. Ah. Iya. Ai si Iting mah da geus disiapkeun ku aing hotelna di Singapura jeung si Sanu. Aing mah ngabelaan ku kumpul duit aing jang meulikeun domba incu jang incu. Ai sia ngaheureyan we awewe batur goblok. Kumaha tapi da diajakan pi. Wah, aing sia mah aing ngahaja ceng-celengan dibuka hayang meuli domba teh. Jang incu aing. Kumaha sia teh kolot mah sia teh nepikeun kesang ka kelek-kelek. Ih, yang maneh Kumpul aing ngahaja dianterkeun ku aing ka imahna. Belagu. Kari-kari mana kitu peta teu ngaraga pate pamajikan sia mah jeung aing. Ah. Allahu Akbar pi. Ari si Iting mah wajar da bujangan keneh tuh kabogoh 30 ge. Bener pi. Sia deui Iting kada mau mawa jelema adi maneh atuh goblok sia teh. Abi diajak. Karek ku sia panggedena geus nyaho adi sia geus Iya budak. pi, emang lagi tak goblok papawan. Karuana jeung sia anjing. Abi diajak pi abi mah pi. Abi mun teu ngiring teu dibaturan deui. Kararoblog sia mah. Pokona mangke Singapura kades ya waktuna. Ulah balesan. Ira pi.